Aneh euy mah. Saha nu nyokot buah teh nya eh? Kamari sore teh aya keneh, nah ayeuna euweuh. Mang, Saha nu maoh kieu eh? Naon atuh sia teh? Kiamat, Mang. Kiamat naon maksudna? Ya, katingali tara main sosmedna teh. Tingali tuh, cek orang India cenah engke tanggal 28 Juni bakal kiamat. Aslina geuningan ieu halodo keneh. Naon hubunganna jeung halodo? Ah, Ah, montong dipercaya lah. Percaya ka jelema mah moal baleg. Tapi uing mah sieun, Mang euy. Jaba lamun teu jadi tanggal 28 Juni, engke Agustus cenah jadina. Kiamat atau aturan PSSI sia teh? Nepi ka bisa diundur gitu. Teuing atuh da. Kumaha sok lamun nya? Ye, kiamat mah tong boro arurang jelema biasa. Malaikat jeung nabi oge euweuh nu dibere nyaho iraha-irahana. Dina katerangan oge syukur poena hungkul Jumaah. Soal iraha bulana jeung taunna mah wallahu alam. Oh, gitu. Berarti cukup we nya arurang mah fokus ibadah. Tah eta. Tah, Mang, kadenge teu? Sangkakala, Mang. Sangkakala sirah maneh genyur. Ah, tempo tuh tukangan maneh nu gelo datang. Mang Adung, Bajra, apa kabar? Gimana kendaraan ana? Mantap kan? Apalagi suara klaksonnya, Masya Allah.